Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma akrim li minka bil fawzil adini wa ahrijni min dulumatil wahmi warzuqni fahman nabiyina wa hibdhal mursalina wa ilhamal malaikatil muqarrabina rabbi zidni ilman nafi'an warzuqni fahman ya rabbi bil Mustafa balir maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil halki kullihimi dina ieu waktos urang nguningakeun salat anu diharamkeun dina segi waktosna oge segi salat nu dinaona nu dipidamel nu dipidamelna ladas. Jadi salat teh aya salat anu diharamkeun mung henteu mutlak salat nu diharamkeun teh dina segi waktosna lepat waktuna leres teh oge dina segi salat nu dilaksanakeunan nana eta salat nu dilaksanakeun teh teu ngeunaan kana naonna waktos waktosna tiba kana haram mana waktos nu sapertos kitu salat tertentu nu dilaksanakeun dina eta waktos ngakibatkeun kana kana haram waktosna teh seueurna aya 5 kahiji dina waktos bijil matahari dina waktos meletek panon poe sahingga eta panon poe teh ngapung kaluhur kinten-kinten satumbak dina paningali socak ladas teu kengeng urang ngalaksanakeun salat tertentu salat sunat maksudnya salat sunat mutlak kadua wa indal istiwai fi goeri yaumil jum'ati hatta tazula dina nalika manceran dina salianti dinten Jum'ah dinu sanes dinten Jum'ah salian salain dinten naon Jum'ah waktos manceran matahari teh pas luhureun urang kalangkang urang teh kanaon katinca satu acan lingsir mah eta waktos teu kenging dianggo ngalaksanakeun salat tertentu nyaeta salat sunat mutlak. Katilu dina nalika ispiror dina nalika bijil mega koneng sahingga eta mega teu acan naon surup lajeng ka
opat dina sabada sholat subuh dugi ka bijilna matahari. Kalima dina sabada sholat asar dugi ka naon maghrib sehingga surup matahari. Tadina lima waktos eta tekengeng ngalaksanakeun kana sholat, ngalaksanakeun sholat dina eta waktos hukum nahar haram. Nya sholat naon? Nu dipigawe na teh, nu dipidamel na teh, ngakibatkeun kana naon? Haram. Sholat anu teu dikaidan ku waktu, teu dikaidan ku sabab anu mutaqaddim atanapi sabab muqorin. Sholat sunat mutlak. Nya. Sholat sunat mutlak. Sholat sunat nu teu dikaidan ku waktu, nu teu ngagaduhan waktu. Bebas. Oke, sholat sunat nu teu dikaidan ku naon? Kusab? Kusabab. Kita sholat sunat naon? Mutlak. Sholat sunat mutlak teh sholat anu teu aya penyebabna naon. Deres. Oke, teu ngagaduhan waktu tertentu tekedah iraha-iraha wae bebas, iraha wae oge. Eta sholat sunat mutlak. Tekengeng tah dilaksanakeun dina lima waktos nu tadi. Leres. Oge sholat sunat nu ngagaduhan sabab oge nya satenu nu tekengeng upami sababna mutaqaddim atanapi sabab muqorin. Upami sabab mutaakhir mah leres kenge eta teu janten sawios wi sawios wios nya. Janten anu teu kenging teh kahiji salat sunat naon mutlak. Sholat sunat nu teu dikaidan ku waktu, teu dikaidan ku naon? Kusabab. Ari sholat sunat mutlak mah niatna teh cukup usolli wungkul. Niat abdi sholat sakitu oge cekap. Leres. Tekedah ta'arud, tekedah naon? Ta'yin. Dina niatna teh salat sunat mutlak teu tiasa dilaksanakeun dina waktos nu lima tadi. Upami dilaksanakeun dina waktos nu lima tadi eta hukumna kumaha? Haram dosa. Leres. Salianti tanah haram Mekah. Aya di tanah haram Mekah mah teu sawios-wios, teu haram maksudna. Teu haram. Ngan tiba nanti karena hilaful aula henteu utama. Jenten saya nama sholat sunat mutlak teh sanajan bari di tanah haram Mekah tong dilaksanakeun dina waktos nu lima eta. Kahijinya sholat sunat mutlak. Atanapi dikaidan ku sabab ngan sababna mutaakhir. Sababna teh pandeuri. Sabab sholat eta teh, sabab sholat eta teh pandeuri. Sapertos sholat naon? Sapertos sholat ihram. Satu acan ihram teh sunat sholat heula. Leres teh? Mohon. Berarti sababna teh sabab sunatna eta sholat kumaha? Pandeuri. Nya. Timiti nepi ka beres ngalaksanakeun eta salat sababna teh teu acan ahya. Mun eta bade salat sunat karena bade ngalaksanakeun naon? Ihram. Berarti
sabab nate mutakhir, sabab nate pander panderi. Mana deui salat sunat istikharah nyuhunkeun petunjuk ti saha ti Allah leres teh penting acan ieuna oge sateu acan istikharah teh sunat salat sunat heula kitu nya. Jadi istikharahna pader paderi penyebab sunat ngalaksanakeun salat teh salat sunat istikharah teh salat sunat karena bade nyuhunkeun petunjuk bade nyuhunkeun ka saean ti Allah naha urusan dunia atanapi urusan akhirat. Oge salat sunat karena bade nyoba penyebabnya teu acan nyabana paner paneri leres teu ayat sababna teh dina sabada beres ngalaksanakeun salat. Jadi salat sunat karena bade nyoba salat sunat inda iradati safar dina waktos bade ngalaksanakeun bade nyanyabaan kade entong dilaksanakeun dina lima waktos eta. Sami sareng salat sunat istikharah. Sami sareng salat sunat karena bade ihram entong dilaksanakeun dina waktos nu lima eta. Oge salat sunat karena bade kaluar ti bumi. Ibu bade kaluar ti bumi. Ah bade salat sunat heula. Kade entong dilaksanakeun dina lima waktos eta. Upami dilaksanakeun dina lima waktos eta, hukumna kumaha? Haram. Pan ieu mah lain salat sunat mutlak. Heeh, emang salat sunat nu ngagaduhan sabab ngan sababna mutaakhir. Sababna tipengker. Oge salat sunat dina nalika bade perang. Nya. Bade perang, bade jihad maksudna merangan kafir. Lain perang teh perang jeung saraki lain. Kade entong dilaksanakeun dina lima waktos eta. Upami bade ngalaksanakeun salat sunat karena bade naon? Peperangan. Oge salat sunat tobat. Sateu acan tobat tepan sunat. Adus heula, sunat wudu heula, sunat salat sunat heula. Bade naon teh? Tobat teh. Aku margi sababna mutaakhir tipengker. Kade teu kenging dilaksanakeun dina lima waktos nu tadi nya. Sumuhun. Kumaha? Salat sunat anu ngagaduhan sabab mukorin atanapi sabab mutaqaddim, sabab mutaqaddim atanapi sabab mukorin. Sababna teti payun. Sateu acan der ngalaksanakeun salat atanapi mukorin sababna teh ngabarengan eta mah teu janten sawios teu sawios wios leres teu janten soal dilaksanakeun dina eta waktos sapertos mana sapertos salat sunat faitah salat sunat anu urang lapur tinggalin tadi teh tah salat duhur qobliyahna kakantun ba'diyahna kakantun der we dilaksanakeun dina waktos salat asar ba'da salat asar ateuna naon eta teu jadi masalah ngodohan salat sunat ba'da asar teh. Sabab tadi kakantun salat naon sunatnya ah urang geus ngabiasa eta teu janten soal teu jadi masalah da sababna eta mah tipayun
leres. Jenten sanes mung saukur ngodoan pardu, ngodoan sunat oge bebas. Eta sok aya wae nu naroskeun teh. Ari kodo cenah bada salat subuh meunang henteu. Kodo naon? Isa cenah kanaonan? Kabobohan. Kitu. Ngaran kodo mah iraha wae 24 jam teu aya waktu karohah. Teu aya waktu makruh ngalaksanakeun salat, teu aya waktu tahrim haram ngalaksanakeun salat. Menang sadayana dina waktos anu 24 jam. Keur mayar hutang mah pintu teh terbuka. Rek iraha wae oge mangga 24 jam. Mayar naon mah? Hutang mah. Gitu. Beda jeung menta iuran. Da kudu sesuai jeung waktuna. Kula nepi ka ngaganggu. Leres teu? Semua. Bubujeng mah ngodoan pardu, ngodoan sunat oge bebas. Iraha wae tiasa. Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kantos bakda salat asar teh salat 4 rakaat. Kangjeng Rasul ngadauh huma allatani ba'da dzuhri. Salat 4 rakaat ba'da asar teh eta teh ba'diah duhur kanaon? Kakan? Kakantun tah dikodoan ba'da salat asar. Ba'diah isya upama teh mah urang kakantun, sok kodoan ba'da naon? Salat subuh. Teu janten soal eta, teu jadi masalah. Nya. Da eta mah sababna teh mu mutaqaddim. Leres sababna teh tipayun nya. Oge salat anu dinadzarkeun. Salat anu dinadzarkeun. Pamatea mah lamun si Aden katarima gawe rek salat sunat. Sabarokaat 10 rakaat. Nolompon si Aden teh bada asar teh. Mami, abdi katarima katampi damal. Haripeut langsung ge salat sunat 10 rakaat bada asar teh eta teh jadi masalah. Nya. Da sababna eta mah mutaqaddim tipayun, karena tipayun tos naon nadar pasangeman gitu. Gitu nah. Leres tanapi salat sunat muadah nya, atanapi salat janajah, saproto salat janajah seperti nyolatan mayit. Nyolatan mayit meunang teu nanaon. Rek bada naon? Subuh. Nuju bijil matahari, manceran matahari bada asar eta bebas teu janten soal, teu jadi masalah. Oge sujud tilawah. Sujud tilawah teu naon-naon. Da naon? Saprata sujud tilawah pan sababna mutaqaddim eta sujud syukur sami sababna mutaqaddim karena tos kenging naon kenging anugrah nya kenging kanikmatan ti Allah kenging berkah atanapi sababna teh mukorin sababna teh ngareujeungan nyarengan ngabarengan kana eta naon salat sapertos salat sunat istisqo. Pan salat sunat istisqo teh eukeur sababna teh eukeur nya keur halodo hujan-hujan. Da salat sunat istisqo teu sah bahkan haram mun keur ngagegebret hujan. Keur ngagegebret hujan istisqo ieu mah dewa. Jadi sababna teh mukorin eukeur
Keur terjadi. Nya sabab kana salat. Oke, salat sunat samagaha bade samaga matahari, samagaha naon? Bulan. Sami sababna pan mukorin eta. Salat sunat samagaha teh waktu eukeur naonna? Samagahana. Leres teh? Geus beres mah samagahana. Teu sunat ngalaksanakeun salat sunat samagaha. Nya. Mohon. Minimal salat sunat samagaha teh keur takbiratul ihramna masih naon? Samagaha. Jadi maksudna mukorin teh waktu takbiratul ihramna eukeur sababna teh masih kene terjadi. Jadi lamun teh mah urang eukeur salat istisqa tengah-tengah sholat lah kegebret hujan tong dibatalkan tuh lo ikan nah sholat no leres teh dati haram anggar apa sunat tong dibatalkan leres teh nah menang dibatalkan kayak sunat mah nanti saya itunya ngebatalkan ibadah teh teras gen we dakir takbiratul ihram no masih kena nguyang masih kena naon halo do dakir takbir atau ihram nah masih kene sama ga geus caang oge tuluykeun teraskeun leres teh taupami bade takbir atau ihram hujan manten atos eta mentong teu kene leres teh rek takbir atau ihram caang manten beres manten sama gahana mentong eta mah. Namunnya sote sholat sunat mutlak oge sholat sunat anu ngagaduhan sabab namung sababna mutahir haram dilaksanakeun dina lima waktos ieu upami disalianti tanah haram Mekah ari di tanah haram Mekah mah bebas iraha wae oge teu aya wagelan larangan ngalaksanakeun sholat sanaos bari sholat sunat naon mutlak tanah haram Mekah tanah haramna lega tanah haram Mekah mahnya bade di sekitar Masjidil Haram atanapi di luar Masjidil Haram pokona mah nu kalebet ka tanah haram Mekah eta teu janten soal teu makruh teu diharamkeun ngalaksanakeun sholat mutlak karena aya hadis riwayat Imam Tirmidzi oge nungariwayatkeun rawi anu sanes saur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam ya bani abdi manapin la tamna'u ahadan tofa bihadzal bait wa shalla ayyata sa'atin sya'a min lailin aw naharin saur Gusti Rasul he turunan abdi manaf ulah ngalarang aranjeun ahadan ka sahabai oge topa bihadzal bait anu toak di ieu baitullah teu meunang di naon dilarang iraha wae oge sahawai oge wa shalla jeung salat di ieu baitullah ayyata saatin syaa iraha Wa fikum lima tarjadi.
silan paroma warzukil kula halalangka ina wa'ilah akhira al-ulama nantabil khairi wa nukabul asyad Rabbana Yana Rabbana Kula duyun Kula Satiyana Rusyumani Wafiri Surhan Ta'akroman Sakar Rabbana Yada Jalali Wali Kambali Kambali Allahumma ya Rabbi, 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 ya